Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alal Islam tariqan sawiyya wa wa'ada lil mutamassikin bihi wa yanhaunal fasada makanan 'aliyya. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa ala alihi wa sahbihi alladhina yuhsinuna islamahum wa lam yaf'alu syai'an fariyya. Amma ba'du. Sagala puji kagungan Allah anu parantos ngajantenkeun agama Islam sebagai agama anu mulia, sareng parantos ngajantenkeun Islam sebagai agama anu bakal mawa umatna lebet ka surga. Mudah-mudahan orang sadayana sing istiqomah ngajalankeun syariat Islam dugi ka nyawa papisah sareng raga, sehingga orang sadayana dijantenkeun ahli surga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugi salamina tercurah ka utusan Allah anu paling utama, nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu diantos pisan syafaatna ku urang sadayana. Teu hilap ka para keluargi sareng sahabatna anu selalu setia sareng rela ngorbankeun harta sareng nyawana demi ngabela agama Allah sareng Rasulna. Mudah-mudahan orang sadayana sing diaku sebagai umat Kangjeng Nabi anu mulia. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah, sakedap deui insyaallah urang sadayana bakal lebet kana sasi Zulhijjah. Terus urang kabehan bakal ngalaksanakeun lebaran deui wae, nyaeta lebaran Idul Adha. Anu mana lebaran Idul Adha eta sangat identik sareng ibadah kurban. Pokona lamun inget kana Idul Adha pasti inget kana kurban, sanajan urang moal kurban. Nah, untuk menambah wawasan urang tentang kurban, insya Allah sim abdi bade maoskeun satu pasal dina kitab Duratun Nasihin majlis ke-74, judulna Fi Fadilatil Udhiyati wa Bayani Takbiratiha. Nyaeta pasal anu bakal ngajelaskeun kautamaan kurban sareng nerangkeun takbir-takbirna dina eta kurban. Bagi anu sering maoskeun ieu pasal, ya hitung-hitung urang ngapalkeun wae babarengan. Bari jeung pangmerhatikeun bisi Kang Herman aya salah maca. Dan sakali deui sim abdi ngemutan bahwa sim abdi mah lain kiai, lain ustad, lain ajengan. Tapi Kang Herman mah jelema bodoh anu keur diajar maca. Sebab ari diajar maca sorangan mah lamun salah engke sanorek ngomean. Ari kieu mah pan kadenge ku sarerea kadenge salahna. Jeung nyuhunkeun mudah-mudahan aya anu ridho mang benerkeun eta. Atuh upami aya leureusna pamudah-mudahan sing tambah-tambah ilmu ka sim abdi sareng ka saha wae nu ngupingkeunana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Di awal pembukaan pasal fi fadilatil udhiyah wa bayani takbiratiha, pengarang kitab Duratun Nasihin
ngawitan ieu pasal ku salah satu surat dina Al-Qur'anul Karim anu aya kaitanana sareng ibadah kurban. Nyaeta surat Al-Kautsar ti ayat 1 dugi ka ayat 3. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Maknane wallahu a'lamu bimuradih. Ieu surat teh numutkeun sebagian ahli tafsir termasuk golongan surat Makkiyah. Tapi numutkeun sebagian deui bahwa ieu surat teh termasuk surat Madaniyah. Ari surat Makkiyah teh nyaeta surat anu lungsur sebelum Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan hijrah ka Madinah, baik lungsurna di Mekah, di Madinah, atanapi di perjalanan hijrah, eta termasuk surat Makkiyah. Sedengkeun ari surat Madaniyah nyaeta surat anu lungsur saparantosna Rasulullah ngalaksanakeun hijrah ka Madinah. Ialah pendapat anu paling kuat di antara pendapat-pendapat para ulama. Dina ayat kahiji Allah subhanahu wa ta'ala masihan kabar gembira ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakumaha dauhanana inna sanyana kami anu agung a'toina parantos masihan kami anu agung ka anjeun wahai Muhammad. Masihan naon? Al-Kautsara kana Al-Kautsar. Naon sih makna Al-Kautsar teh? Numutkeun ahli tafsir ayil khairal mufriqal katsira. Nyaeta makna Al-Kautsar teh kebaikan-kebaikan anu sangat banyak. Salah satu kebaikan anu ku Allah dipasihkeun ka Rasulullah nyaeta minal ilmi wal amali, berupa ilmu sareng amal, wa syarafid daraini sareng kemuliaan bagi Kangjeng Nabi di dunia sareng di akhirat. Numatak urang sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulah bosen-bosen neangan ilmu supaya orang bisa beramal dengan sebaik-baikna anu akhirna eta amal sareng ilmu bisa jadi sabab wasilah nganterkeun urang ka surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Numatak saur Kangjeng Nabi man salaka tariqan ilal ilmi sallakallahu bihi tariqan ilal jannah. Saha jalma anu menuju ke tempat ilmu, maka Allah bakal ngajadikeun ka eta jalma menuju ka surga. Jadi seolah-olah lamun urang keur berjalan menuju tempat ilmu sarua urang teh keur berjalan menuju surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan ilmu oge bakal ngajadikeun sebab si jalma ngebogaan derajat anu luhur. Sakumaha dawuhan Rasulullah anu diriwayatkeun ku Sayyidina Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, lil ulama'i darajatun fawqa darajatil mu'minina,
bagi jalma-jalma anu berilmu ngagaduhan derajat di atas derajat mukmin anu sanesna bisa mi'ati darajatin kalawan 700 derajat. Jadi antara jalma berilmu upami dibandingkeun sareng jalma mukmin lainna anu henteu berilmu eta teh derajatna aya 700 derajat. Ma bainad darajataini khamsumi'atin sanatin. Sedangkan jarak antara dua derajat atau satu derajat ke derajat lainna jarakna eta sejauh perjalanan 500 tahun. Coba wae ku urang tingali kenyataanana jalma-jalma anu ngagaduhan ilmu. Contohna wae imam urang nyaeta Imam Muhammad bin Idris atanabi anu katelahna Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Namana beliau harum dugi ka ayeuna. Beliau selalu dikenang, selalu disebut namana di setiap majelis taklim. Naon sih sebabna beliau bisa kitu? Salah satu sebabna nyaeta sewaktos beliau hidup, beliau tekun dalam mencari ilmu. Padahal kekayaanana beliau sangat miskin, bahkan sejak kecil beliau sudah yatim sehingga diasuhna ku seorang ibu tanpa didampingi ku seorang ayah. Selain hidupna dalam keadaan miskin, Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala oge hidupna selalu geringan wae. Tapi sok sanaos bari kaayaan kitu, Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala selalu rajin mencari ilmu. Kurajin-rajinna mencari ilmu sehingga yuswa beliau 9 tahun beliau tos mampu ngapalkeun Al-Qur'an. Umur 10 tahun atanapi 12 tahun beliau parantos hafal hadis Al-Muwatta anu dikarang ku Imam Malik. Bahkan umur 15 tahun beliau tos mendapatkan ijazah fatwa. Dugi ka akhirna beliau membangun madhab dalam bidang fikih di Mesir anu disebut Qaul Jadid, anu ieu pendapat-pendapatna dituturkeun ku pengikutna dugi ka ayeuna. Masya Allah, etalah buah tina gigih mencari ilmu. Selain beliau gigih dalam mencari ilmu, oge beliau rajin mengamalkan eta ilmu jeung rajin membagi waktu untuk ibadah. Dicarioskeun dina kitab Tabaqatul Kubra anu dikarang ku Syekh Asy-Sya'rani, waktu semalam ku Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala dibagi 3 bagian. Sepertiga malam anu pertama digunakan ku Imam Syafi'i pikeun menulis kitab. Sepertiga anu bagian kedua dimanfaatkeun untuk salat atanapi qiyamul lail. Sareng sepertiga anu katilu nembe digunakan untuk istirahat tidur. Ari urang anu mengaku cenah madhabna madhab Imam Syafi'i, coba tuturutan ieu-na we atuh. Ya Allah ya Rabbi, ieu mah beres magrib main HP, beres salat isya update status di Facebook, di WA, di Twitter. Urang mah sibuk nguruskeun nu kitu we. Beres bosen nempoan nu kitu sare ngaguguheur nepi ka isuk subuh kaliwat. Ya Allah ya Rabbi, ya minimal atuh urang sanajan can bisa beribadah seperti beliau, can bisa niangan ilmu seperti beliau, minimal urang sempatkeunlah ngaji atuh ka majelis taklim ulah nepi ka tara teuing niangan ilmu. Ayeuna mah komo zaman ayeuna mah ngaji teh teu sempet ka majelis taklim, bisa di YouTube. Alhamdulillah loba ustad, loba kiai anu ngupload
pengajian ke YouTube. Tujuanna naon sih? Supaya mempermudah masyarakat dalam mencari ilmu. Lamun seuk para ustad, para kiai, para ulama tehayangan berbagi ilmu lewat media sosial zaman ayeuna geus riweuh. Mana teuing medsos dieusian kun teu aleuleut ceureuh hungkul. Coba we tingalikeun ge. Nah iyalah urang salah satuna kudu bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala dengan adanya kemajuan teknologi urang semakin mudah dalam mencari ilmu. Selain mudah mencari ilmu oge, urang mudah mencari maksiat. Nah, tinggal urang we berpikir gunakeun akal sehat urang. Mana anu layak didengarkan, mana anu layak ditonton, jeung mana anu henteu layak ditonton. Sebab apapun anu dilakukan ku urang melalui medsos, melalui apapun bakal dipenta pertanggungjawaban di akhirat ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin rahimakumullah, etalah makna Al-Kautsar numutkeun sebagian ahli tafsir nyaeta kebaikan yang banyak berupa ilmu sareng amal oge kemuliaan di dunia dan di akhirat bagi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waruwiya sareng diriwayatkeun anhu ti Kangjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalamu, moga tetep rahmat Allah sareng kasalamatan ti Allah pikeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu nahrun fil jannati, ari anu dimaksud Al-Kautsar nyaeta sebuah sungai anu ayana di surga. Wa'adanihi rabbi fihi khairun kasirun, sareng Allah parantos ngajanjikeun kana eta sungai ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fihi khairun kasirun, anu mana dina eta sungai teh terdapat kebaikan-kebaikan anu sangat banyak. Tandana eta sungai teh ahla minal asali, caina lebih manis daripada cai madu, wa asyaddu bayadan minal labani, sareng lebih putih daripada putihna susu, wa abradu minas salji, sareng lebih dingin daripada salju, wa alyanu minaz zabadi, sareng lebih lembut daripada buih atanapi budah. Hafatahu zabarjadu, dua sisi eta sungai teh dikelilingi ku jabarzed, wa awanihi minal fiddati, sareng gelas-gelasna atanapi bejana-bejanana ku Allah didabelkeun tina perak, sehingga la yadma'u man syariba minhu, moal kehausan siapapun orang yang meminum tina eta cai Al-Kautsar. Masya Allah, mudah-mudahan we urang sadayana sing dilebetkeun umat Kangjeng Nabi anu tiasa minum kana cai Al-Kautsar. Wakila sareng dicarioskeun numutkeun satu pendapat ari makna Al-Kautsar ti dinya teh nyaeta haudun fiha, sebuah telaga anu aya di surga. Wakila sareng numutkeun satu pendapat auladuhu, bahwa anu dimaksud Al-Kautsar nyaeta putra-putrana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa atba'uhu, sareng para pengikutna Kangjeng Nabi, au ulama'u ummatihi, atawa para ulama di ieu umat, awil Qur'anul adimu, atawa Al-Qur'an anu agung, Al-Qur'an anu mulia. Jadi pengertian atanapi tafsir Al-Kautsar sangat banyak, termasuk tadi ulama oge eta termasuk kebaikan anu sangat banyak, sebab al ulama warasatul anbiya, para ulama teh pewaris para nabi. Lamun seuk zaman ayeuna ulama tos teu aya, mana teuing
ieu umat bakal acak-acakan. Sok sanaos bari araya keneh wae oge para ulama geus loba numbung ngadengikeun kana penjelasan sareng kana nasihatna. Komo deui lamun tos teu aya. Iyalah nu matak mumpung keneh masih keneh aya para ulama anu arari ikhlas mere ilmu, yu urang tuturkeun sakira-kira eta ulama na bener. Sebab kan saur Kanjeng Nabi ulama teh kabagi dua. Aya ulama su, aya ulama anu jore. Cirina naon wae ulama anu jore, hayang duit bae kitu. Babari mah. Ulama anu jore mah saeutik-eutik hayang duit, saeutik-eutik hayang duit. Nah, eta. Namun ulama geus bau duit, lamun ulama dina matana anu ditempo duit melulu geus maleucreug eta mah jelema. Tuturkeun cenah tong tong kitu mah. Teangan bae nu ikhlas ngamalkeun ilmuna. Atuh cenah ulah mere duit ka ulama, lain ulah mere duit ka ulama. Kudu mere duit mah ka ulama. Ngan ulamana ulah sakuta penta we duit. Kitu tah. Kade ulah salah paham. Sebab lamun ulama atawa ustad atawa kiai sok punta penta wae duit ka muridna, engke teh bakal jatuh derajatna. Bakal hina kitu cek dina kitab Taisirul Kholaq. Lain cek si Herman kitu ge. Bahkan ari ulama anu bener-bener geus luhur ma ilmuna, geus luhur tingkat kejuhudanana, sama sakali mungeun dibere duit teh walaupun kehidupanana miskin. Seperti dikisahkeun zaman baheula aya seorang gubernur ngadatangan seorang wali namina Syekh Muhammad Samsuddin Al-Hanafi radhiyallahu anhu. Begitu ieu gubernur dongkap ka bumi na Syekh Muhammad, kaleresan Syekh Muhammad nuju calik we di kursina bari ngajarkeun ilmu ka murid-muridna. Asuplah ieu gubernur teh ka Syekh Muhammad, resa salaman terus mere duit sakantong, mere duit perak sakantong. Beuh, lamun urang keur ngaji diberi duit sakantong kresek geus bubar ngajina, dihitung heula duitna dak aing menang milik ya. Ari Syekh Muhammad nanti kitu dicandaklah ieu artos pamasihan ti gubernur teh teu dibuka-buka acan. Tibang we ditarima, beres ditarima balawar we langsung dibabetkeun duit sakresek ketika para jamaah nu keur ngaji. Atuh ribut jamaah keur ngaji dibagi duit ku kiai. Nah si Syekh Muhammad rahimahullah ketika kitu beliau menunjukkan ke gubernur bahwa seorang fuqara atau nabi seorang ahli thariqah semacam beliau henteu butuh duit. Sebab seandainya ahli thariqah, orang ahli thariqah masih kena resep kena dunia, masih kena resep kena duit, pasti moal bisa mencapai kedudukan anu luhur, moal bisa naik derajat. Nu matak lamun zaman ayeuna aya anu ngaku ahli thariqah tapi minta uang pendaftaran untuk biaya baiat. Eta mah kudu dipertanyakan thariqahna. Sebab tadi ahli thariqah mah geus teu bau dunia. Ningali kaayaan kitu ieu gubernur teh ngarasa isin. Ceuk tadina marek pamer duit, rek bangga dipayuneun Syekh Muhammad, tetapi ieu duit malah diaurkeun Syekh Muhammad ke murid-muridna, nepi ka sowan deui lah cium tangan, nepi ka ngudupruk di payunan Syekh Muhammad. Sawaktos ieu gubernur teh sungkem di hadapan Syekh Muhammad, kemudian Syekh Muhammad nyarios, geus teu kudu kitu gubernur, nangtung we nama nangtung, teu kudu sungkem-sungkem, geus aya nama panggesiankeun heula itu tuh pangnimbakeun cai dina sumur, eusian bak jang harudu barudak santri engke
supaya anjeun boga catatan amal jang bekal engke di akhirat. Gubernur dititah ngalacai yoi mere duit sakitu teh beuh lamun urang aya calon kades mere duit 100.000 ge geus diletakan eta bujurna ieu mah teu dibere duit sakeresek kalakan dititah nimba sumur eta gubernur sakitu teh kusabab dipiwarang ku Syekh Muhammad ngawarok lah ya gubernur teu nimba cai ngalacai di jero sumur jang hararudu engke budak santri begitu ditimba ye cai sumur kaget luar biasa ye gubernur sebab ternyata anu aya dina ember teh geninganan lain berupa cai tapi emas hungkul dina emberna ningali kitu ye kaget gubernur waduh ternyata ieu sumur gening eusina lain cai tapi emas hungkul ditimba deui sakali deui ieu ku gubernur eusina masih keneh emas ditimba deui katilu kalina masih keneh wae emas nepi ka ieu gubernur lumpat ka Syekh Muhammad wahai Syekh abdi kita tadi ngalacai di sumur salira teu meunang-meunang tapi nu meunang kalakah meunang emas 3 ember saur Syekh Muhammad seuri we lain gawali teu bisa kitu-kitu acan manur ayeuna bejakeun ku anjeun ka sumur aing butuh cai kitu lain butuh emas ngawarolah ieu gubernur balik deui ka sumur aing butuh cai lain butuh emas beres diomongan gitu eta sumur kakara nu kaopat kalina ditimba ternyata beneran cai nu kaluarna iyalah cara wali dakwah ka masyarakat unik dakwah beliau kitu lain rek sombong sebetulna maka gubernur lain tapi rek mere pelajaran ka gubernur bahwa harta di mata ahli ilmu bahwa harta di mata ahli Allah mah sama sekali teu berharga mun daek mah ahli ilmu kana dunia tong boro duit sakeresek tuh sumur ge bisa jadi emas eta lah nu matak tidinya ieu gubernur dicaritakeun tobat di hadapan Syekh Muhammad jeung teu nganggap mewah kana dunia juhud teh ngaranna etalah dakwah para wali anu hebat jeung kadang-kadang moal kaharti ku akal urang mah kejadian seperti kitu teh an sebabna atuh lain ge karomah lamun kaharti keneh ku akal mah nah hadirin rahimakumullah saparantosna Allah ngajelaskeun dina ayat kahiji bahwa Allah masihan kebaikan anu sangat banyak ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berikut ka umatna kemudian Allah ngemutkeun ka urang kabehan dina ayat kadua fasholli li rabbika wanhar wallahu a'lamu bissawab.